Lain deh heueuh motor teh nya ayeuna mah heueuh da urang teh geuning kieu wae hirup teh geus teu boga duit. Kumaha lamun motor ieu dijual kitu tah ieu teh yeuh si Jagur teh. Emang rek dijual ka saha, A? Lah gampang, urang posting we COD-keun. Ah, ulah supaya ayeuna mah loba penipuan pan. Moal deh, aa mah moal gagal. Ari masalah nu kieu mah geus teu araraneh lah. Ah, ayeuna mah ngan waspada we, hati-hati mah kudu besi kayak katipu akan nya ah. Yang geus lah nya, ah mangkat teh lah heuh. Ya sok atuh hati-hati. Heuh, siap. Mau teh helm tadi. Ah, sakitu we ah sesuai postingan da eta teh tos hargi pas ah kitu.